untuk kebutuhan keluarga saya bekerja. Apa kata Rasulullah? Sahabat saksikan, hadhihi yadun la yamassuhan nar, ieu panangan anu ruksak keur ngabelaan keluarga, ieu panangan moal pernah tersentuh api neraka. Dicium panangan ku Rasul, padahal Rasul tak pernah cium tangan. Makanya ibu pulang ke rumah tinggali dengan salaki karadak henteu. Lamun teu karadak isukan ka material. Meuli hampelas jeung sugu eta. Candak panangan ku ibu, Pak, hati-hati ya di perjalanan. Nitip cari rezeki yang halal. Mamah jeung barudak siap nahan rasa lapar daripada bapak nyandak rezeki nu teu halal. Good my honey cintaku. Kunaon? Ngerenyet karena bujur. Kalau suami udah dicium tangan, didoakan istri suami, Pak, jangan langsung berangkat. Ajat nikah jangan langsung berangkat. Urang malik pegang kepala istri kita, Pak. Kalau kita dicium tangan, istri kecup keningnya. Meme dikecup kening tarang pamajikan tinggal heula ku bapak. Ciluk bang. Apa kata suaminya? Mah, iya Tardi. Aduh Tardi. Ngaranna Tardi. Mah, iya tatarku. Aduh tatar. Ieu teh tarang apa kebon bolet? Pedah ningali tarang pamajikan geus loba garisan Berumpak. Tapi didinya bapak sedih. Mah, meureun tarang mamah loba garisan teh tandana capek ngurus rumah tangga. Nya ge emak teh di bumi tapi seueur teu pada melanana. Seueur ngurus barudak, ngurus bumi, emak teh capek. Pak, pun bojo damelna di BNI. Oh di bank. Sanes. BNI teh bagian nunggu imah. Nah, nama geus pindah ke BJB. Oh bank ini. Bagian jaga budak. Tapi walau ibu di rumah jaga anak, jaga keluarga, pekerjaannya banyak, meureun capek, mak. Geus kerung-kerung teh loba masalah di rumah tangga teh. Mudah-mudahan sing sobar, bapak saksina, mamah teh istri nu solehah, eta tarang mamah tara pernah leupas dina tempat sujud. Kade nitip barudak salatna, kade nitip di bumi, jaga kehormatan mamah. Itulah ciri istri yang solehah. Fasolihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Istri solehah lamun ditinggalkan ke suami, pandai menjaga harta, pandai menjaga harga diri, dia taat sama aturan Allah. Hati-hati ya di rumah sayang, nitip goodbye my honey cintaku. Deli. Kunaon ai mami? Bau jengkol. Bau bewe. Ya bu, neng jajab suamiku akhlak mulia. Istri yang solehat tadi cek cepot, pinter dibedah. Tapi lain ukur bersolek fisik, akhlak nusae. Ya, bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi yang kudambakan, pria yang punya hati. Amin. Allahu Akbar. Bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan gadis yang punya mata. Ayah Bu Yayet. Bukan bahu berbintang, Bu Hajah Oyo, Pak Haji Adar, ya Pak Haji Adar. yang kudambakan pria yang punya hati. Bukan alis berukir, Bapak Toyib, bukan Sareng Ibu bibir Neni aya. bergincung, yang kudambakan Pak Toyib, istri yang punya malu. Pak Ato sareng Bu Hajah Euis. Jabatan perlu, tampan pun perlu, bahkan emas permata. Om Yadi, ayah Om Yadi. Tetapi Sareng Bu Ika. cinta di atas segalanya. Teraskan pot. Berhias perlu gitu, perlu gitu. Nah, Berhias perlu jawab. oh, ini perlu, abdi ge perlu. ada di lagu. Perlu duit matak manggilan kayaknya. Pak Haji Adar. Berhias perlu. Nah gitu. Siap. Berhias perlu. Cantik pun perlu. Duit pun perlu. Kira-kira
ai si dewa lah eueuh gawe. Enggak ulang. Ngiluan bilang perlu gitu. Ari abdi nyebutna kumaha? Kieu aja coba saja. Berhias perlu, ngiluan perlu gitu sok. Perlu. Bareng sok. Perlu. Siap. Perlu. Gitu bareng. Gitu benar. Barengan nyebut Siap perluna. bareng ah. Siap. Bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan gadis yang punya malu. Ayo dong dia pot. Bukan bahu berbintang. Saya saha Dambakan Pineni jeung Ma Oyo, Maja Oyo. Hadir. Bukan bahu berbintang, Asik. bukan leher berdasi, Maja Oyo, hadir kalau yang kaduhun. kudambakan Asik. pria yang punya hati. Hadir Maja. Tata, iya saheula kenal lapor. Mahajah Oyo. Asik. Kakak. Mahajah, aduh, alhamdulillah Mahajah Oyo itu. Mang Oyong. Sareng Ibu Neni. Oh, Bu Neni. Iya teh Bu Neni sareng Mahajah Oyo. Ai Ibu Kartini dengan dia. Engke April eta. Jeung Bu Hajah Euis. Aya Bu Hajah Euis. Ibu kita Kartini. Bu Ika aya. Aya Oh, ana teh sareng atuh. engke rombongan kedua. Hayang doan-doan jeung Bu Yeyet padahal dieu teh. Doan-doan deui nya. Satu Mahajah Oyo heula ka dieu. Nya sok kodok mah. Kenal ka Mahajah Oyo? Weh, Mahajah Oyo mah tuh ka hajina gerek bareng jeung Cepot harita. Wah. Kek. Ieu sai teh? Mahajah Oyo Leres mak. nya leresnya. Tuh leres nih. Geuning ieu mah teu jadi haji cepot. Heuh salah harita. Salah naon? Mahajah Oyo mah meser tiket-tiket ke Arab. Ya. Ari abdi salah kah meuli tiket Persib jadi we teu bareng. Nyaut. Teu moal berangkat pot. Mahajah Oyo ngurilingan Ka'bah, abdi ngurilingan stadion. Mahajah Oyo jadi haji mabrur, abdi jadi bobotoh mabur. Foto kabur. Bu Neni bade ka dieu Bu Neni. Aya. Maksudnya da ka dieu hungkul mana naonan. Ari teu sok mah. Ai teu sok mah. Gitu. Tahun Haji Oyo teh aya syaratna. Aya syaratna. Naon syaratna mah haji? Hoyong dicium ku cepot. Beres, Pot. Siap. Akang. Kumaha pot? Sadia pot. Kumaha daek? Uluh harus menyiapkan mental. Siap disebut teu sopan. Bilih teu sopan. Moal. Moal naon? Moal. Eta Bapak Haji Adar moal cemburu. Moal. Moal cemburu asli. Moal. Bisa dikadek di cepot ya. Ah nyieun deui we rek kadek sabut. Sok atuh mah bade dicun manana. Aduh. Tapi pina Kang tak sugi. Aduh aing euy. Alah. Naon? Sieun getek. Maji orang nyium lah Maji. Sali mah suntangan lah. Marada payunan saat Asa ka indung ka Maji. Maji kapayunan Maji atuh ka dieu. Kapayunan ka dieu Maji na. Nah, Duh asa beuki geulis beuki dieu teh Maji. Iya awet anom. Nya awet ngora da eta nu 50 nya. Lah Deui. Mahaji anu bager Mahaji anu bager sadayana Mahaji sok ayeuna sok salim. sun Peluk dong. Salim naon Salting. salting aja suntangan Mahaji Oh sun tangan. suntangan rawas deh Mahaji nuhun Mahaji Aduh. berkah selalu Mahaji Oyo Iya pot. doraka ngaheureuyaan kolot mah teh. Nya ieu teh mah Haji Oyo teh kolot urang di dieu. Mohon. Doakeun sing panjang umurna nya. Amin sing sehat. Amin. Mahaji. Lain kolot urang, kolot Mahaji ah. Kumaha maksudna dari Ieu Akang? mah Haji teh sesepuh di dieu salah sawios nama Haji. Nya leres. Nya itu berarti kolot urang di dieu. Kolot Mahaji anger. Kolot Haji kumaha? Urang mah karek 35 Mahaji itu 140 nya. Panjang Yusuf Haji ah. Manjang Yuswa Mahaji ah. Mahaji ieu teh putra Bu Neni teh.
Mohon. Nya sok piwarang putrana ka dieu kitu nyawer. Nanti abu Neni sok. Mirip bener aduh Bu Neni bade mirip pisan loh. Ieu ngora keneh, ieu da keur ngorana juga ieu meureun geulis. Nya atuh sarupi. Nya. Abdi ge jeung Adi Lanceuk tinggal itu miripnya. Beda aja. Beda. Nya Bu Neni bade di Laguan mah. Sok atuh. Hoyong foto bareng sareng cepot. Foto bareng mangga. Mangga sok. Sok atuh urang foto heula ieu mana anu matona. Tuh di payun aya foto. Ulu eta kasalaki Bu Neni di payun aya video YouTube engke tonton namina Agi Kreatif. Na YouTube aya di ditu tuh. Dadah heula. Nah, gitu. Sok dadah patoyib gitu. Patoyib, toyib. Tah ka dieu pot. Toyib. Towib. Oh palingan teu ka dieu mun salah yang nyebut beuleuh. Tah iya Pak Haji. Pak Haji Adang yeu. Alah sia pot Pak Haji Adang na ka dieu. Aing ngamuk ge jeung ieu dicium bedah. Hayang dipoto. Bisa jadi. Oh, Pak yang Haji. dipoto. Pak Haji, bade dipoto Pak Haji. Bu, ieu Iya. dipotona bade jeung cepot bade jeung dalang. Cepot aja. Oh, jeung cepot aja. Mungeun jeung dalang euy. Dalam mandi. Sok atuh sok pot. Ya sok atuh hayu. Aduh. Muka jeung ngajerit. Kuduna ke abdi. Nuhun. Saya Patowib. Naon Pak? Bapak lupa. Kevin. Patowib bin Kevin. Patowib sareng ibu Neni anu bager asik ibu Neni anu bager kali atuh ibu Neni anu bager Rada gilas, Pot. atur nuhun. Aduh. Pak Haji Adar ka dieu, Pak Haji Adar bager, Pak Haji Adar bager, Bapak Haji eta goceng bios. Aya kene eta goceng. Pak Haji, keun bae gocenge. Pak Haji Adar, aya 10 euy. Pak Haji Adar, eta goceng. Pak Haji Adar, tur nuhun. Patowib. Hei. Nek diasukeun deui pake pin. Gede, nah geus sakitu. Lain gede teuing sakitu mah nyaho leutik. Aduh. Patowib. Eta kudu asukeun deui. Tah. Asik. Patowib anu eta geus yuk. Patowib bager, Patowib anu bager, hiji deui pamali Patowib. Eta batu ali ge alus euy. Patowib, sasun heula Patowib. Salim, haturon tepuk tangan. Kangge keluarga Pak, hiji deui. Bu Neni, ieu baik Bu, Haji. Pak Haji, alhamdulillah do. Alhamdulillah, tepuk tangan. Keluarga besar. Do, kada eta di jalan. Pakai pin nuhun. Nyabieu kopi ne. Bu Yayet teu acar ka dieu Pak Bu Yayet. Ibu Yayet kekeh eta Ibu Yayet. Kekeh yang ke Bu Yayet. Adewi teu acan ka dieu Adewi deui. Pak Haji Ato teu acan. Pak Haji Ato. Pot. Pato. Eta ka keluarga besar nuhun gitu mudah-mudahan sing barokah nya. Pak Haji Mantri teh Pak Ustaz Pak Ato teh. Ngan ieu sekedap pot ya, sekedap pot. Punten pisan. Mangga pisan. Ieu masyarakat di dieu teh sok ningali wayang golek. Gitu. Ai tadi cepot nanaonan eta pas Bu Haji ka dieu jeung Bu Neni kokorondangan ka dieu eta asup. Luar tidak tetekon. Naon? Tiraha ya wayang golek kokorondangan di dieu tempatna. Ti mimiti wayang golek si dicokot deui duitna ku Ustad. Aman. Jadi ngabari ka handap menteri bikeun. Wah. Ya ieu saha nu kaluhur. Oh, Dewi. Dewi. Oi.
Aduwi anu bager, aduwi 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 anu bager, aduwi anu bager, aduwi aduh sayang, aduwi anu bager. Alah, kiraskeun. Iya, puter-puter terus aduwi. Anu bager, aduwi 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 nuhun aduwi aduwi putra saha aduwi teh Rek dirontok. Oh rayina teh Nanda. teh nana oh eta teh Alhamdulillah. alhamdulillah aduwi eta tos disunatan aduwi Mama sering dirontok. Naon gitu buat? Naon gitu? lamun can disunatannya atos can Atos atuh oh Pot. gagal atuh Naon itu? lamun can disunatan rek nangap dawai mah rek dipenta DP nanti ayeuna ka Iwa nuhun aduwi berkah selalu bala lagu di dieu mah pangarsa lu Pot, nya eta ngomong-ngomong tadi nu kaparayon teh seueur. seueur ada Ieu artos numpuk di dieu. ahan Cik transparansi kana yaga menang sabaraha tadi handap. Ya aku Cik. terbuka sok. Terbuka heula dong. Pak Haji Dani wae bos travel Tenang, Pak Haji Dani travel mah Tita Raju ke. Tita Aman. Raju nya Siap-siap. Pak Kades Pak Cecep eueuh deui Pak Cecep Supriyadi. nya Pak Sekdes Pak Uyung Uyung gandrung Uyung eta mah. Ini jauh. kurang hitung heula hiji dua Pak ada si dawala mah semangat hirup ya Oh, mah kahayang sih mah. Hitung lah Pot kecepot lah kan kurang dari hitung malam heula keun hiji da kuring mah bawa ka kawauhan saha Papepen Waduh, Pak Pepen. jeung Bapak Dokter Andes Jana Kalem we ya anjeunna. jeung Ketua RT Bapak Jae sareng Bapak Ujang Supriyatna Pak Jae nya. Pak Jae aya Dewala. aduh wanian Pak Ustaz Gusti eta ka RT RT mah ulah. Ulah diganggu. naon RT RW omat ulah dipanggil. ulah sih teh naha Dewala apal teh artina RT naon? naon riweuh wae RW teh ai RT riweuh terus Dari we. Diri wah keluarga. nah RT jeung RW riweuh wae jeung riweuh terus sabab ujung tombak pemerintahan itu ada di RT sama RW ayeuna anu panggedena diomongkeun lamun bansos kurang saha RT jeung RW Benar. Minang kasalahkeun. minang kasalahkeun karunya urang doakeun ah Pak RT Pak RW sing naik gajihna Amin. ieu teh RT sabaraha 14 14. 11 RT 11 11. oh, sok kudawala kerek didoakeun Pak RT 11 lamun RT 11 nyawer kadawala didoakeun sing naik pangkat Amin. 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 tina RT 11 jadi RT 12 Pindah imah eta mah. beda imah nama. ya iya mah hitung heula bos dah So kita ngolah tuh. dah Pak Pepen cenah panggil heuh hitung heula eta sabaraha cenah ke Pak Pepen mah jeung Bapak Ogah Pak Oga. Aogah Oga si Unyil. Ketua Pemuda Agus Jauh Hari Sabaraha teh, Pot? 2 3 salawe 25 titik-titik totol-totol Hari kitu awewe zaman ayeuna leutik-leutik beuki kerupuk beki mixu. sok-sok boro hiji 2 3 4 5 genep 7 8 alhamdulillah kenging 850.000 Wah. Kita nyelap 100 deh nyelap. nyelap yuk oh 850 Alhamdulillah kenging 850.000 tepuk tangan atuh kangge sadayana. berarti ka 1 juta teh kirang 50 deui mangga anu bade nambihan urang jejegeun Pak Pepen mereka dia kawil Ah, panggil. Nuhun gitu. Atur Kita nuhun. nasi lapot lanjut dulu. urang teraskeun heula kayaknya Pak Pepen beri persiapan keur ngarecehkeun Ya. Pak Pepen ulah direcehkeun padahal mah daya angsulan Pak Habib aya cenah. Aya, Pak mangga bos dah teraskeun Kira-kira heula. sekedap Ustad dia rada curiga ya. naon Ari Cepot teh orang Bandung apa orang Burujul? orang Bandung Gening kenal karena minami orang dia. apa na catatanan di handap di dieu Palingan apa? Rahasia eta. Pak Haji Dani teh kan dieu Kirani. Bapak Ibu nu dimuliakeun ku Allah. Uyos dilanjut. Masih siap? Coba Ustadz pengen ngecek dulu nih. Kalau masih fokus kita lanjutkan. Kalau Ustadz bilang muslimin, jawabnya muslimat.
sambil sedikit belajar bahasa Arab. Muslimin, mukminin, solihin, syakirin. Mau tante sakit. Monya syakirat. Lain di tukangan nyebut sakarat. Kalau syakirin jamak muannas salimnya syakirat. Ada ulah syakirat, kamu sakarat. Siap syakirat ya. Syakirin, mairit, Maerot. Astagfirullah. Lain di tukang mah nyebut maerot. Jabanding maerot mah gedekeun. gedekeun, Nya ingaleutikeun, kama irit, muncangkeul. kama urut. Lanjut dulu pot. Ye. Neng pintar di bedak, ngandung harti tadi, istri yang salehah akan menyenangkan suami dengan cara apa? Bersolek, dan tentu yang paling penting akhlak yang mulia. Ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah. Dunia adalah perhiasan, sebaik-baik perhiasan dunia dia adalah wanita salehah yang memiliki akhlak mulia. Mudah-mudahan neng dibimbing ku Allah tiasa gaduh istiqomah dina akhlak mulia dina rumah tangga. Amin ya rabbal alamin. Nu salajengna bapak sareng ibu doakeun oge aa jatnika ku Allah dibimbing jadi suami nu soleh, tangtosna hiji suami nu soleh teh anu tiasa nyandak ya rumah tangga ti dunia nepi ka surga. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun. Masuklah engkau ke surga, tapi jangan sendirian, bawa istrimu babarengan sing nepi ka surgana Allah. Amin. Oke, suami bukan hanya membimbing istri ke surga, jaga rumah tangga tina seueur neraka. Qu anfusakum wa ahlikum naro. Jaga dirimu, jaga keluargamu, jangan sampai ada yang masuk api neraka. Jangan ada yang sampai mendekati kemaksiatan. Ketika datang azan berkumandang, hayya 'alas shalah. Kalau kemarin sebelum menikah, tugas mengingatkan Neng Nanda untuk sholat adalah tugas ibu bapaknya. Tapi sekarang tugasmu untuk mengingatkan. Bilih Neng acan sholat, mutan ku aa Neng tos sholat teu acan. Di bumi Neng aana ka masjid. Tah cepot salaku lalaki ya. Komaina bulan Rajab. Mohon. Bulan diturunkeunana parentah sholat anu 5 waktu. Mudah-mudahan semangat sholat sing langkung istiqomah dina berjamaah sareng awal waktuna. Amin. Amin. Cepot ku masuk ke masjid tara. Oh, sok. Sholat. Ngecas. Tih, ka masjid ngecas HP gerak. Ngecas keimanan, busan. Oh, ngecas keimanan. Abdi mah lamun ka masjid berjamaah, ieu nya salat berjamaah panghareupna wae abdi mah. Berjamaah panghareupna. Mohon ngan harita pernah digetok ku imam. Nah, Salat nah hareupeun imam. Ulah ada lain panggil. ulah tuh. Ayo cepot. Suami memang harus bekerja, menjemput rizki. Tapi yang ngasih rizki siapa, Bu? Allah. Teu saalit para suami nu sibuk milari rizki, tapi di tengah kasibukan milari rizki hilap kanu masihan rizki. Dipanggil azan hayya 'alas shalah. Sampai selesai waktu sholat berikutnya, kadang sholat ditinggalkan. Tos gaduh gaji sabaraha seueur, dugi kawan tu ninggalkeun Allah nu ngarizkian ka urang. Allah nu ngarizkian, Allah yang memberikan kita sehat, Allah yang memberikan kita pendengaran. Kadang dipanggil Allah pura-pura tuli dari panggilan Allah. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, Asyik. yang buta, Awu-awu. yang buta, Hoba-hoba. Wadidaw. Waromlah. Wa Udin. Wa Ato. Wa Haji Ato. Lega-lega jangan bola-bola. Wa Pepen. Wat-wat kedap ya. Nyaman. Sekarang cepot tugasnya diam dulu siga si Dewala. Kalem. Tinggali bager cicing wae. Ah, saya tahu masih cinta yang ngising. Busiat. Cepot tau tong waka joget. Jadi aku harus gimana? Ini ustad mau nyanyi isinya nasihat. Lamun cepot tangilu joget, engke jamaah teh lain merhatikeun ustad. Tapi Kalah ningalikeun joget akang. oh, jadi Pak Ustadz mau diperhatiin. Lain eta. Cie, mau diperhatiin sama ibu-ibu. Bukan. Ada itu ayah nini baper. Bukan. Maksudnya supaya memperhatikan lirik lagunya, Pot. Jadi Abi harus Diam. nya. Ini ada orang, Pot,
ketika menikah mas kawinnya Quran, tapi setelah menikah Quran dilupakan, Jadi. cuma jadi pajangan. Dibaca. Aya nu menikah mas kawinnya seperangkat alat sholat, tos nikah sholat tadi ditinggalkan. Padahal nikah butuh bimbingan dari Allah. Naon eta? Nahan ngarah teh joget. Nah, bagus. Ngarengahap. Tak buta dua mata, namun tiada melihat, tiada tuli telinga. Nah, cicing heula tuh mendengar yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya, yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya. Mereka tiada melihat tanda kebesaran Tuhan. Mereka tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Aku masih ting, dijamin masih ting, sama sekali belum berpengalaman. Di cekelan sirah bujur no naik. Kunaon? Udah bosan. Kunaon akang? Bujur kram kaluhur. Puas. Dora kati ustad. Dora. Bisa balik deui Pak Ustad dulu. Kontan. Gawe antap ah. Antap. Ada. Neng AA. Lain neng aya bujur kaluhur. Aduh. Misalah merenya karunya. Ngagiclak teh teh jang. Ngagicah ada jeung otak-otak nang ngagicah. Hayang ditulungan. Ustad dulu Ustad. Janji heula ka ustad. Siap. Saya berjanji. Tuh. Rek joget deui moal. Arek. Saya kakak bon. Ya, lanjut dulu Pon. Ntar dulu. Tadi sampai mana Bu? Aku masih ting sampai situ. Lain jogetna ceramahna Pot. Cepot selaku suami nih nanti satu saat punya istri. Siap. Bawa rumah tangga ke surga, jaga emutan tina kamaksiatan, pilih istri maksiat, tanggung jawab suami mengingatkan ya. Ya. Kemudian ketika ada ibadah ingatkan sama Cepot. Oke, doakan mudah-mudahan ajat nikah dina milari kifayah rizkina sing dilancarkan ku Allah. Amin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu. Di antara tugas suami ajat nikah menjemput rizki, nganafkahan. Tah Cepot ya salaku lalaki. Abdi Kerja gawe kana naon ayeuna? ayeuna karena jual beli, Oh dagang. Dagang. jual motor meuli beas, jual TV meuli deungeuna. Wah. Eta mah bangkrut atuh. Dawala kana naon? Dawala usaha. Abdi makanna ieu mah urus doma. Oh lu Oh, ternak. Ya. Seueur domana kitu? Alhamdulillah pangarsa. Oh. Miara doma teh dua, doma bikang dua nana. Lumayan, domba. Geus ngalobaan aranakan. Doma kuring diangon-angon kukuring, diparaban kukuring, anak nage anu kuring. Doma kuring diangon-angon kukuring, diparaban kukuring, anak nage anu kuring. Tepuk tangan dong buat dawalanya. Tuh eles Cepot mah. rajin. Palingan teh menta saweran ya. Juragan domba tinggali. Nya. Dewala usaha domba maju ayeuna. Asalna dua sajodo jalujeng bikang. Ai kuleukeun mah usaha teh geuning ngalobaan aranakan. Alhamdulillah. Ustad, Naon? sanes jalujeng bikang. Abdi mah domba bikang dua nana. Dua. Domba bikang dua. Domba bikang dua nana. Terus Ngalobaan aranakan ayeuna teh. ai akang domba bikang dua terus aranakan meureun perlu jalu. Ya kudu aya. Nyanya perlu jalu manya gusal kesal kana pager. Eta teh bapak eta nanyakeun tapi. Ya, sih bapaknya. Saha jaluna jujur? Har, Mana jaluna jujur? gebek Saha jaluna? jaluna mah keur ngendang. Geus kaing deui wae.
Naon teh geus ka urang Bieu deui ka wae. bieu ka munding ayeuna ka doma. Ah, Cek saha Kang? Aslina Pak Ustad kamari katempo ku abdi poe Senin. Senin iraha. Senin malam Jumaah. malam Rebo, malam Salasa Senin mah. Teu kahaja manehna keur kiih bari nangtung aya doma hareupeun. Munur doma teh da dilelempeng ke setan. Udah lebar. Iya saha Hei, hei, anu kabayut ka Saha dieu yeu? Bu Yayet Bu Hajar. kuringan Ibu Yeyet mana? Kade Bu Yayet Ibu Yeyet bager, Ibu Yeyet anu bager, Bu Yeyet anu bager, Ibu Yeyet anu bager. ah iya Bu Hajar Miara doma teh dua, doma pikang dua nana, ayeuna geus ngalobaan. Bu Yayet bade ka saha masihana kadawalanya bade ka dawala kacewot bade ka ustad kacepot manggeus loba bieu ti Bu Neni jeung Bu Hajah Oyo. oh palih dia Sieun Sieun ku akang maceun akang. nah sieun da abdi mah di kopeah naon urusanna na kopeah da maneh mah orang mah nyoba beungeutna daripada maneh pekek maneh monyong. Silihina teh antep. Bu Hajat bade ka abdi Aduh. atanapi kadawala atanapi ka ustad atanapi bagi dua. Bade di laguan lagu naon Bu Hajat Laguna naon cenah tuh? Bangbung Hideung Wah, ulah Bangbung Hideung mah naha bangbungna geus make pemutih make MS Glow. geus teu hideung deui urang gentos ke mobil butut mobil butut atau sokang mobil butut Butut ah. tapi mobil butut mah ayeuna mobil bututna geus diomean jadi alus. Geus alus. Siap Ibu Hajat bade ka dieu mohon bade lagu naon Bu Hajat bebas bebas mobil Ya, butut Mobil butut akang. mobil butut Lain. naon eta mah domba kuring mobil butut teh kumaha bijina la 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 oh siap la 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 mobil butut Bu Hajat kaluaran baheula malahan jeung abadil sudut harita ayeuna mah Ibu Hajat mobil butut geus jarang Bu Yeyet malahan jeung di kota ge geus dilarang tos dilarang mobil butut teh tut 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 iya sayang mobil maju nangabul mogok di jalan gladiatorna bade kasih dawala kan monyong mareheun monyong aduh udah daek berbagi ya nama euy itu atuh mobil butut kaluaran bahala wala naon bala anjeun abadil sudut harita ayeuna mah wala naon aca aman Bu Hajat ayeuna mah di kota ge geus dilarang heup nah heup bieu sesuai jeung kulit naon bieu warna duitna koneng da goceng Heeh. aya nu ungu sabare Heeh. sarua jeung meungeun si sarua dewala jeung meungeut maneh koneng Bener. ieu dua deui beureum Bisa aku gitu. bisa ngadalil nganung harti kudu beungeut beureum la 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 Ibu Yeyet anu geulis ada Ibu Yeyet anu bager asik Ibu Yeyet anu bager wow wow Bu Yeyet bager Ibu Yeyet anu bager Bu Yeyet bager aduh hatur nuhun Ibu Yeyet hiji deui Ibu Yeyet Ibu Yeyet hiji deui Ibu Yeyet anu bager Ibu Yeyet Bu Yeyet bager hiji deui Ibu Yeyet ah wow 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 wow
iya Pak Hajat tak ka dieu deui ieu tanya deh. Bagian mana? Oleh mana buar. Naon? Goceng kabeh deui. Bae aing goceng. Receh maka adina. Kan bae receh kita loba. Moal aya 1 juta lamun eueuh goceng anger. bener. Moal jejeg 1 juta ge. Sok ka dieu Pak Haji ka dieu. aduh Bapak Iwa anu ganteng asik. Bapak Iwa anu ganteng asik. Bapak Iwa anu ganteng asik. Bapak Iwa anu ganteng Bapak Iwa anu ganteng disumput Bapak Iwa anu ganteng disumputkeun Pak Iwa anu ganteng Bapak Iwa anu ganteng asik jogetna Bapak Iwa anu bager asik-asik jos Bapak Iwa anu beunghar asik Bapak Iwa Pak Iwa anu gemoy Bapak Iwa anu bager asik Bapak Iwa iya anu bager anu kasep nuhun tepuk tangan heula kangge Bapak Iwa sareng Ibu Yeyet aduh paingan Bu Yeyet lami da ngajadikeun Oi. naon pot pangtungtungna ngajadikeun pangarsa ngajadikeun kumaha weh pang agungna sing Alhamdulillah. horeng diheum-heum heula nuhun Bu aduh romantisnya dua anehnya terlepas ti salaki ari ibu mah nya Nya tuh. alhamdulillah cepot sugane papepen ge ka dieu teh duaan Takut keke ya. tenang Pak Pepen tak iya ke Pak Pepen ieu ka dieu iya saha nu ka di naon oh yuk hayang ke tukang kendang Allah jang ka dieu jang ka dieu jang Allah oh jang ka dieu jang yang tukang kendang cenah euy alhamdulillah suntangan biar nyium aing eta saha eta Pak Pepen eta Pak Pepen nuhun alhamdulillah Pak Budi Pak Budi jeung Rapi Salon cenah Tapi salon aya. apal Pak Budi pot Pak Budi eta Pak Budi gede jasana ye nah gede jasana urang mau bisa maca lamun Pak Budi Mau kumaha? geuning bisa kitu keur SD apa eta diajarkeun teh ku Pak Budi aslina oh diajar maca ini Budi ini Bener. Ibu Budi Bener. tapi Budi teu acan nyawer Pakai seramut. nuhun Pak Budi Pak Pepen nuhun itu tukang kendang saya nuhun cenah kitu alhamdulillah Pak Pepen. tapi pot tadi pan cepot teh targetnya hayang 1 juta pot aya nu kataji we ulet tadi Mohon. cepot target hayang 1 hoyong juta 1 juta abdi teh kurang 50 kurang 50 eta bieu Bu Hajat jeung Pak Hajat meureun aya 300 mah langkung pot alah heueuh bener nyuy eta langkung 250 berarti nya nya tah 2,5 na kadieun naon tah ka dieu 15 deui 15 deui ka dieu kieu bosat ulah dicokot alah bosat kalau dicokot apaan tadi hayang dijeg 1 juta aduh salah monyong target Bu Hajat Pak Hajat mere leuwih bieu leuwih berarti leuwih tina target leres nu leuwihna 250 kompeten nembe eta tukang kendang balikeun deui ka nu Hajat kieu bosat kieu daripada ayeuna pipaseaeun ulah dibalikeun deui da pan target 1 juta tadi pabalik kleta Ya, ayeuna mah urang jejegeun ulah 1 juta ayeuna mah urang 2 juta keun atuh ganti target. targetna ai cepot ai artos seurek di kamana keun da anggar saeutik loba duit mah beak ari abdi mah pokoknya sok disodakohkeun deui sapalihna mah oh dimanfaatkeun dimanfaatkeun ka masjid anu sok nyair di pinggir jalan gitu insyaallah pangarsa kasepuhan ieu artos nu kakempal ku cepot baris disalurkeun sebagai amal jariah ka pembangunan masjid anu sok nyanair di pinggir jalan tepuk tangan kangge cepotna atuh nya ulah wakakap bro naon abdi teh sok bingung Pak Ustad Naon? lamun abdi pan balik teh sok peuting Nya penting. kadang-kadang subuh nu nyair teh eueuh di tetangan teh kapak saya balik deui kana saku itu atuh kade aya hak batur oh iya. tade wala di kopiah ieu komo era ngabohong mata tingali kuring kamana da wala mun ka bagian sawer iya saweran sapalihna sok disodakohkeun ku abdi ka budak yatim tah siga si dewala ka budak yatim alus
kalarasan pan istriku teh budak yatim. Bade ka istrikeun teh sarua yatim. Astagfirullah. Eta mah resiko dewala. Teu meunang teu resiko itu. Tah sapertos ieu ya pangantennya resiko nganafkahan itu resiko suami. Matak tadi wihan deui doakeun panganten teh saha? Ajat nikah. Ajat nikah rizki nu dipiliaranana sing lancar tur barokah amin. Bu, para suami di dia ayeuna udah mau tani aya, anu dagang aya, anu keluar kota aya, anu jantan PNS guru di desa, di mana baik pekerjaan suami doakeun sing lancar, Amin. sing barokah. Ngan nitip ajat nikah ieu nya, zaman ayeuna lamun urang usaha hiji kudu maksimal, profesional, semangat, dua kudu kreatif, lamun teu kitu urang katinggalin ku batur. Contoh buat Naon? lamun urang icalan pisang digoreng Bu zaman kiwari lakuna mah laku komo di urang di lembur pisang goreng dijual palingan 2.000 paling mahal teteh beh kota we saalit pisangna teh pisang ngan diganti diracik jadi banana nugget hargana teh geus naik jadi 7.000 Kang. Di urang ayam goreng harga paling 7.000. Tak ke orang dengan mah ke orang luar negeri teh geus diracik ayam goreng teh geus dibere merek jadi fried chicken. KFC hargana teh 30.000 minimal kadituna 50.000. Ayamna mah sarua ngan jadi beda. Jagong dikulub hargana 3.000. Ku batur geus dirobah jagong jadi popcorn. Hargana 15.000. Ayam geprek. Ayam geprek naon? Tarobah lamun ayeuna ayam geprek hayang payu mah. Ayam geprek jadi naon? Smackdown chicken. Ayam geprek jadi smackdown chicken. Insyaallah tah jadi 6 juta hargana ge. Asli 6 juta. Oh dijual jeung rodana. Smackdown. Tak jadi barudak ya. Ayeuna urang kudu kreatif. Pingawitan ayeuna yuk semangat berusaha tapi tambahan ku kreatif. Lamun teh urang eleh ku batur. Cepot. Nya. Lamun barudak ayeuna dibere warisan ku kolot tapi teu kreatif teu daek usaha harta warisan imah kebon pasti beak dijualan. Tapi lamun harta warisan dipake usaha komo kreatif nu aya bisa nambahan. Cepot lamun dibere warisan ku Bapak Semar 1 miliar kudu kreatif rek dipake naon usaha tah. Bapak Semar mah tong boros 1 miliar di baju ge handel. Baju gitu boga. Ya ima contoh. Ya contoh lamun cepot dibere 1 miliar rek usaha naon? Ku abdi eta duit 1 miliar kabeh dipake ngebon kangkung. Amuing. Ngebon kangkung 1 miliar. 1 miliar. 1.000 hektar loba kitu. Abdi jadi bos kangkung. Juragan kangkung. Juragan kangkung. Teu teu naon jang pan boga ide teh teh. Ide. Dawala tong nurutan. Lamun dawala boga duit warisan 1 miliar. Niron. Rek usaha naon? Kuring rek nuluykeun eta we eta doma. Doma. Abdi mah lamun boga duit 1 miliar kabeh duit 1 miliar rek dibelikeun doma kabeh. 1 miliar aya 1.000 domba. Aya lah. Halus tah berarti. 1.000 doma jadi bos doma. Idul Adha panen bagus. Dawala mah teu mikir. Naon? Bikin naon? Saha nu ngaritna belegu. Kumaha marabanana. Cacak 2 domba ge eueuh nu ngarit teh kumaha marabanana teh. Kuat baregang nu 2 ge sia mah. Loba teuing 1.000. 1.000 tingali. Kumaha marabanana eta? Kumaha marabanana sakitu batuk wae teh hiji mah. Cacingeun hiji ge. Babari marabana mah. Kumaha marabanana? Babari maraban domba nu 1.000 mah. Heuh kumaha? Angonkeun ka kebon kangkung AA. Atuh meureun beak sih teh. Heukeun bae eta mah derita lo. Aduh. Eta mengajak ribut ka dewek. Naon ngajak ribut? Hayo ribut. Hayo. Jadi perhatian gitu. Iya Kang naon ieu usia naon? Ustad piraku kebon kangkung abdi diraran ku domba si eta. Atau boga kaera. Aing teh jadi bos teh. Dewala ku naon bieu nyereng? Piraku domba abdi rek kapaehan. Piramenta kangkung. Piramenta kangkung saya teh kabina-bina teuing pekek. Kos lain kadul. Kos lain kadul. Ida sudah monyong. Ai dombana aya acan. Acan. Ai ieu kebon kangkungna aya acan. Eueuh.
aya akang marebutkeun naon atuh tita tadi Oh nya euy pan karek contoh cik usah Karek. ge contoh udah maneh mimician Contoh naon ya tempat Parasea karek contoh. usaha kudu kreatif tapi di samping kreatif orang tuh bisa sorangan maju kudu babarengan kerjasama kolaboratif cek bahasa ayeuna mah lamun teu kitu urang eleh ku batur pot nya kudu kolaboratif lamun tak kolaboratif eleh ku batur kudu sini dukung dawala Yeah. dukung cepot salku lanceuk cepot dukung dawala nya kadang-kadang aya nu usaha teh yang maju sorangan aya nu kitu Aya wae. ningali batur maju lain bunga der kalah nyeri hulu Hei, batur geus kabeli enmek lieur meuli paramek amit amit. batur kabeli Avanza gering asup kana ambulan desa ya tatangga geus kabeli kulkas jeung motor lain bunga kalah nyebret panas tiris eh dibawa ke rumah sakit di rongsen keluar foto gambar kulkas jeung motor eta mah penyakit ngaranna iri dengki punuk cepot disawer ah ku Ustad ah di Wow. Ustad mana teh ieu Ustad Ramdan sugan teh mantria di Sanes akan ieu mah Ustad Ustad Ramdan ieu mah khusus disawer kan. Ustad Dani teh acan deui Ustad Dani Ah kapiheulaan kan. tenang tapi aman heulaan ku Ustad Ramdan di Pak Haji Dani aman Pak Ustad Dani ya pot punten ya Ustad dek masihan bonus lain gaji naon bonus ka cepot alhamdulillah 100.000 bagi-bagi hadiah heula bagja yang cepot tuh ari ngecebrek wala menang cepet daripada mana cicing ngajedog goreng gadag sih mah kudu dibere cepot bahagia nggak dikasih 100 alhamdulillah bagja bahagia tuh udah kita mah deui jadi cepot di pasien bonus malam ini 100 dawala di pasien bonus 500.000 500 lumayan alhamdulillah makanya ngejedog dong Ulah loba overacting. jangan ngecebrek aja tingali cicing gope ngecebrek cepet Mending cicing. mending cicing rizki mah mau apa hili-hili bagja mau apa ala-ala Ya cerdas. tingali kerja cerdas tingali kuma irung jelema mah Naon? kuah irung kumaha irung lah panjang rizkina loba beda jeung Kang Cepot irung mah sautan rizkina gede utan-utan geuningan Segede sukro irung. si gelo euy bener cacak cicing ge bere ku papepet kali Woi. hiji cepot tong ninggalian duit batur ya euy jujur cepot dibere ku Ustad 100.000 bunga teu bunga tadi nama ningali si dawala dibere 500 lebih gede kabungah cepot tetap apa ngurangan ngurangan ai duit cepotna ngurangan teu anggaran tuh duit cepot teh teu ngurangan kunaon bahagiana jadi ngurangan teuing nu ngajadikeun bahagia cepot ngurangan lain rizkina nu ngurangan cepot teu syukur ningali rizki nu aya kalah panas serap nempuan rizki batur nu leuwih loba kadang nu ngajadikeun urang teu tenang teu sakinah teh lain teu aya rizki nu aya teu disyukuran rizki tatangga sibuk ditempoan karasa cikini kegondang dia orang iri hidupnya nggak bahagia Cikampek kajati luhur hirup capek dibanding-banding jeung batur Cianjur ka kampung saat banyakin syukur daripada ngahujan Ciranjang sampai Magelang hati tenang gak ngurusin rizki orang lamun hirup hayang tenang tong riweuh ku rizki batur tapi sok aya wae nu kitunya batur meuli barang anyar diomongkeun pasti nganyuk 3 tahun Hey. batur make gelang anyar diomongkeun eta teh gelang na teh koneng teh emas apa imitasi Duble. geuning koneng na teh boleas syukuri we anu aya paham teu pot paham semangat dong dawala paham teu paham 500.000 Bogoh we. lebih semangat lebih gede cepat paham ya dawala paham paham 500.000 mata kalau hayang tenang sakinah lapangkan hati sing ridho kana takdir ti Allah wardo bima qasamallah takun agnan nas
Bila hati kian lapang, rumah sempit terasa tenang, walau sulit menghadang, dihadapi dengan tenang. Tapi bila hati sempit, segalanya jadi rumit, seakan hidup terhimpit, lahir batin terasa sakit. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati. Kedap. Ibu bapak ngiringan yuk sesarengan tangannya begini yuk, jaga hati sama-sama yuk. Koreo. Ayo main seger awakna. Yuk sama-sama. Pakai Jagalah hati, jangan kau kela. Can ngangkat sadaya ya. Siap ngiringan. Kompak. Kayak di kamera ya siap. Jagalah hati, jangan kau kela. Eta tibalik. Menya jaga hati ka hareup. Jagalah hati. Eta mah tonggong batur. Salah tonggong. Pas hatina ka dieu eta. Pot ngiringan pot. Yap. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, janganlah iri dengki. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, mojang priangan dirasukan kabayang. Nambihan cahayana dan nosan sederhana, mojang priangan. Jagalah hati, jangan kau kotori. Jagalah hati, ari gog cungungu. Wah. Punya lagu Agim. Apalah Agim tuh? Di mana? Agim anu sorbana ka dieu tadi bapak ge apaleun. Anu streaming. Agi itu Agi. Eta mah Agi atuh. Ieu mah Agim. Agim. Kumaha Agim? Agim anu ceramana santai. Anu ceramah teh aya nu rupa-rupa, nu ceria aya. Aya. Aya nu ceria. Aya Ustaz Maulana di TV. Kumaha? Jamaah. Woi. Jamaah. Woi. Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim, ya Allah ya Rabbi, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Naon aya Kang? Eta panangan ini hampir kana tarang. Apaan Ustaz Maulana mah kitu? La ilaha illallah. Eta Ustaz Maulana. Maulana. Aya deui nu tegas, MZ eta mah. Kumaha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saudara kaum muslimin yang berbahagia, salah satu faktor penyebab terpuruknya negara kita adalah karena faktor pendidikan kita yang terlalu mementingkan otak dan kurang membentuk watak. Betul? Betul. Masih banyak randa-randa muda yang patut kita kawini. Betul. Betul. Penyurana muda. Kenapa randa muda? Kenapa? Karena randa kolot mah hoream ngurus. Nah aku mangurusna. Kabayang Kemana, we? kudu ngomehan. Eta MZ gimana nu kalem teh ya. Kumaha? Terkenal lagu Jaga Hati, lamun hirup hayang tenang jaga hati urang. Mancebot Mang Dewala. Laras? Ieu masyarakat teh hadir seueuran ieu teh. Penasaran cenah hoyong ningali dalangna. Ulah. Pami dalangna ditaekeun dikenalkeun ka orang dia wios teu? Tos kenal teu acan? Cik panggil dalangna. Ulah bosian ah. Dalang engel kan. Astagfirullah. Tepuk tangan Kang ya dalangna teh. Alhamdulillah. Wah. Gegetret. Kala. Ieu dalang naik ibu-ibu sing harewas kasep. Ya. Ka kuping kan dia. Kasep. Ustad kita tadi ceramah kunaon nyebut kasep. Ya dalang. Laras. Bapak Ibu mumpung ieu seueur aya-aya nu aralit keneh nya. Ieu ningali wayang golek panasaran. Da ai cepot sareng dawala mah salaresna mah ieu teh tiasa naon, dares teu. Digerakeunana ku saha? Ku dalang. Disoraanana ku saha? Ku dalang. Lamun cepot disoraan ku dalang, berarti tadi nu manggilan hayang disawer teh saha? Dalang. Nah, Janten Pak Hajat, Bu Hajat keluarga besar Pak Haji. Tadi nu hoyong disawer teh lain cepot, dalang ieu. Nah. Bisi wih bade dipegat mobilna palidinya nu warna bodas. Sewak. Tapi dalangnya anu miwarang Bu. Saha? Pak Ustad. Dalang namina saha teh dalang teh? Dapangkeun Bapak Ibu para hadirin sadayana nami sim kuring anu ti ibu atana piti bapak aya 2. Oh ya dua. Oh, dua. Mohon. Ti dua nana cenah. Ti bapak saha, tati ibu saha cenah sok. Dapangkeun nami sim kuring ibuna ibu asli Ibu Tere. Aya ibu tere? Ayat inung Ti tere. dua nana lah. Siap. Nami ti ibu asli saha?
nami ti ibu tere saha Napangkeun nami sim kuring inung terena nu di Tasik nu di Garut. Aduh eta. di Tasik aya Aya, Garut aya aya. bapak teh nguriring kawin wae Sanes kawin wae pun bapak teh lebe tukang ngawinkeun. Calon panganten pamagetna teh aya kapaksa diwakilan sakedeung. Jadi serep. atau jadi mereka ada lang teh nami saha Napangkeun Bapak Ibu para hadirin sadayana nami sim kuring Senda Riwanda namina ada lang senda usia berapa tahun ah ayeuna 27 ayeuna 27 Bahu. tos nikah teh can kalarasan teu acan. Aduh. ieu teh dalang teh GGM Bu Naon GGM? ganteng-ganteng mubazir mudah-mudahan sih kayak ngisi nu salehah Amin ya. amin amin amin. Ya ada lang tadi nasihat kayak panganten mudah-mudahan sakalimat dua kalimat sing aya manfaat kenalkeun ya ke adik-adik aing ngagerakeun cepot pan tadi mun lincah pisan cepotnya Daras eta hese teh eta aya teknikna Ustaz. kumaha cing Kudu dibuka heula sampingna bios. wios Pilih porno, porno naon porosot nolol. moal bisi penasaran barudak hoyong tiasa ngagerakeun wayang singkat padat teh kumaha cik tah Tah ieu Ustaz. Ieu teh ya namina. Ieu katinggal Ibu. ngagerakeun teh ti dieu Di dieu ngagerakeun teh rahasiana teh ieu. Dibongkar jadi rada giras ya rada giras mungun daeraheun disebut itu. Ieu teh aya nami-namina Bu katinggal. katinggal Ieu aya nu hideung, hideung panjang, panjang heuras. Ieu oh iya ieu teh namina teh sampurit. ieu namina sampurit Fungsina jang ngagerakeun sirah wayang. sirah cepot tadi luak lieuknya tak ieu nu diputer-puter Jadi upami leungeun nyabak kanu hideung kanu panjang kanu heuras ieu hirup sirahna. Sirah wayang. nya sirah wayang Sirah wayang. Aya deui ieu nu ngahiji jeung awak namina sogol. tak ieu sogol Fungsina jang ngagerakeun awak wayang. punten awak wayang bisa joget tadinya gubag-gibag teras ngarenghap kaluhur ka handap tak ieu nu digerakeun Teras aya deui ieu nu ngahiji jeung awak ieu nu ngawir bolong. Fungsina ieu teh jang ngungkleuk-ngungkleukkeun wayang. sirah cepot mah ungkleuk daya benang tanu nyambung ka dieu di bedol ieu ungkleuk sirahna Nya jadi upami curug asup kanu bolong ungeuk-ungeukkan sirahna. Sirah wayang. Oh, sirah wayang bener. Itu Ustaz. Cara nyekelanana aya rumusna. aya rumusna Rumusna teh 2 3. nyepengan wayang teu sembarangan aya rumusna 2 3 2 ramo nyekelan sogol, 3 ramo nyekelan sampurit. curug jeung jempol kana awak nu 3 kanu panjang ieu Asupkeun we curug kanu bolong. Rasana gitu. tah coba ngagerakeunana Ngagerakeunana contoh bieu sogol digerakeunna kumaha cenah lamun ngarenghap. sogol teh curug jeung jempol tadi Ngarenghap mah sogolna dikaluhur ka handapkeun. Sorahan aja. sok kating lingalina Beda deui lamun diudak anjing. Ngaliuk. ngalieu tuh ngalieu kanan kiri atos Kunaon si cepot luak liuk? ngalieu Neangan Mantriadi. Can ka Bapak dieu. Mantri teh can ka dieu beureut. tah eta ngalieu ka kanan ngalieu ka kiri Patok. ari ieu pananganna kumaha ieu Eta mah kuleungeun kenca. kenca Mau. masuk coba praktekeun Ieu teh tuding namina teh. jalan kumaha jalan Lamun leumpang tuh. kudu siga leumpakna ge Penca. penyak silat Kenangan. kenangan Naon eta? eta leungeun naon eta Kesrek atuh. oh eta mah Getret. nah jadi eta cara ngagerakeun Bapak Ibu rupi-rupi cara ngagerakeun oge nya aya sawayang aya 2 wayang aya nyorakeun cepot Rada dibaheum sakedik cepot nu sorana. hmm. Dah. Akang.
Dararamang sadayana ibu Pangesto akang. sarehat. Sehat. Asa ku bahagia ieu asa hadir dina hajatan Bapak Iwa. Leres Pak Iwan. Sareng Ibu Yayet Bu Yayet. nikahkeun putrina nyaita Teh Nanda. Nanda sareng Aajat nikah Betul. sing sakinah mawadah warohmah. Amin. Sing lambat lambut. Ai Amin. lambat teh lila, Lila. lambut teh beteung, Beteung. sing lila nu luhureun beteung. Eta cepot. Cepot. Coba orang bandingkan sareng dawala. Sora dawala kumaha tadi? Rada ngirung. Da irungna panjang. Oh, nyebut. Aduh, Ada. alah. Kunaon akang? Oh. Dararamang sadayana ibu. Sehat. Sararehat orang dia. Pangesto. Bararade jagong. Oh, jangkung naon? Da- Kulub hui bade. Bade. Slebeu. Hai. Itu dawala. Anak-anak aya nu apal teu bapana cepot dawala saha namina? Semar namina. Semar. Semar teu? Aya Semar. Deuk main. Lain Semar eta mah tuh. Lain salah menyeng euy. Salah. Tah ieu Semar. Sugan teh Semar bieu. Naon? Saha? Ketua Bang Emok. Di jas. Eta mah tibung. Tah ieu Semar. Da. Semar. Semar mah juga aki-aki suarana bos. Udah kolot. Haturan wah. Ya, Bulan. cager cu. Sehat. Waduh pi uah sehat. Mojo dewek deui ja. Aduh geningan uah. Dewek teh merhatikeun romantika kahirupan leu ja. Aku mah. Saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan kurunyung tahun ucu. Ari kitu. Sok mineng ka Bandungan sanajan manusia ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karap hanteu reureuh da geuning kadar ti pangeran nu bakal karasa jeung karana panya uja. Kantenan wah. Manusia mah kadar rencana kobul aya di nu Maha Agung laksana aya di nu Maha Kawasa nya uja. Leres wah leres. Kaueuh nu nyawer cu. Wah aya wah mah geus kolot. Atos tadi ku barudak. Tepuk tangan dong buat dalangnya. Barudak aya deui teu tokoh dina wayang nu apal saha? Gareng cenah gareng. Tah. Si gareng teh teu aya. Oh teu aya teu Tah dicatat. tadi Bantul. Dijual. Cik dalang. Naon? Ainu panghesena dina sora wayang mun diulik sora Sora saha? buta hese. Oh buta. Buta. Gatot kaca hese. Buta kumaha? Golotrok buta bang. Hei, dulur-dulur bangsa dia. Ulap. Barayang bangsa buta. Ya. Come here, come here, come here. My brother, my sister, my uncle, my Muna, my Saro, my Ici, Mai. my Muna. Mai. Eta dalang dia sora buta teh rupa-rupa aya nu ngagolotrok. Nya. Tapi sayang latihan ngagolotrok mah tina ti koro aya kelak-kelakan. Tiup di jero beuteung. Nya. Kumaha bi teh? Tah ieu lak-lakan, tiup di jero beuteung. Kumaha bi teh? Tadi dia. Eta latihanna kumaha bisi budak hayangan apal? Babari. Kalau bok rinso. Latihanna kumaha? Eta we ngasih ke kadongdong. Talian kurapia, talak penyeng deui, talak penyeng deui. Insyaallah Ngagolotrok. ka rumah sikat. Rumah sakit. sakit. Rumah sakit. Jadi dalang seueur Pak, Dorna Gatot Kaca. Tak panas tak panasaran Dorna cenah. Bae biasa. Ai dorna mah sarua kitu rada ngirung. Ajo. Ayo. Ohe. Ohe. Kade ka para Kurawa, Citraksa, Dumaraksa, Kartomarmo, Wirupaksa, Wikata Jaya, Jaya Wikata, Durta Durja, Durmaganti, Cita Caluk, Caluk Cita, Citragada, Cita Surya, kumpul. Baga. Ayo. Nah, eta Dorna. Aswatama, kadia si Aswatama. Aya kersati melelawan ama. Wayahna doma si teh.
Gerak urus kalau kadireunehan ku sia. Bangga emak. Nah jadi eta sora-sora wayang. Tapi punten barudak najan dalang ieu tiasa sora-sora wayang di bumi nama tara diangge Pak. Oh tara. Pernah teu dalang ngomong jeung kolot make sora Gatot Kaca gitu. Masep. Atau sora buta gitu. Kebayang Pak Ustad. Can pernah tuh. Juga nu gelo. Kabayang abdi minta duit kapun bapak make sora buta sieuneun gitu. Hei, bapak, minta duit bapak. Wah, jang duit nage. Dia kan cemere duit gua. Moalnya. Moal tuh ya. Tapi dah Ustaz ge sami. Sami ngagolotrok Ustad. Lain. Can golotro. Ustaz ngaos Quran dikiroatkeun. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi angger najan simkuring ngaos Quran dikiroatkeun pun bojo Korea ngobrol di bumi mah tara ngahiung Pak. Sugan pedah kori kan muka panto. Mama Bafa hoyong kolak Kola kubro pun bojo Korea di dapur ngajawab Bafa Aduh. efok lebok mun aya rumah tangga kitu canda ka rumah sakit jiwa. Cara dirawat. dan normal. Nah, jadi adalah Terus. memang pamihayong belajar ke tiasanya Biasa. follow IG-na dalam Bohol. Selda Ustad Ramdan Ya. dakwah sareng wayang mudah-mudahan silaturahmi teh dugi ka dieu bae di mana bae urang tiasa silaturahmi sing palanjang umur ageng milik rezeki. Amin. Urang sami-sami ngadoa ka Allah mudah-mudahan ieu pertemuan sing diberkahkeun ku Allah. Amin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin wa sahbihi wa barik ajmain amin. Amin. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma Amin. wa jama'a bainakuma fi khairin. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarraqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah Amin. wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil Amin. Sakitu di grup dawai ditutup Dadah. wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah sadayana, sampai jumpa di lain waktu dan kesempatan. Hatur nuhun sadayana, mudah-mudahan berkah selalu. Sing sehat sadayana, bagja sadayana.